Para pemuda, para pemudik, pemuda harapan agama, harapan bangsa sekaligus anu can payuna harapan calon mitoha. Aya nu can payu aya 2021 zaman now beraku can payu ya urang doakeun bok pilih hadir di tempat alhamdulillah seureun di Polsek Covid-nya. Amin. Abi diundang ke wilayah Subang, Sumedang, Kuningan, nu penting matos dongkap nyumpunan pangundangna datang ke Kuningan cenah ayeuna hujan badak teu jadi ngaji kajeun da amplop geus 2,5 juta. Amin. Alhamdulillah. Ayeuna diundang ka dieu cuaca sae alhamdulillah. Umum ayeuna sami di Raja Galuh oge. Tadi ba'da asyar dugikeun ka ayeuna bade mangkat sami hujan. Tapi terus diniatan urang ya hadir ka ieu tempat alhamdulillah. Nah, ini bujing Bapak. Makana urang tafaul, urang berharap ka Gusti Allah, doakeun mok pilih aya wargi urang sadaya bujing Bapak ti kaum Adam ti kaum Hawa. Ti kaum Adam nu statusna juda. Urang doakeun ka nu statusna duda. Aya nu duda aya. Duda aya duda. Atuh nu ngajawabna teh beut euceul teh. Urang doakeun nu statusna duda. Coba ngacung duda. Eta cek pemajikan awas make jeung ngacung segala. Urang doakeun nu statusna duda nu hadir ka ieu tempat pengawasan. Mogi-mogi kanjeng rahmati Gusti Allah taala enggal rumah tangga deui ka calon istri nu solehah di tempat nu sae ieu. Amin. Ya robbal. Termasuk bagi urang sadaya ti kaum Hawa. Nu statusna janda, ibu-ibu eceu-eceu geus aya mak-mak ada di sekolah. Nu statusna janda, janda aya janda? Geus aya nini mah tong ngacu. Geus teh kudu ngacung ceuk naon margina jauh dari Raja Galuh teh nya. Ya urang doakeun nu statusna wargi urang kaum Hawa janda tadi hikmah fadilah hadir ka ieu pengawasan mugi Allah ngalungsurkeun rahmat enggal ka pendak deui sareng calon jodoh nu soleh. Amin ya Allah rabbal. Wabil khusus nu kadua sahibul hajat, sahibul walimah yang terhormat Bapak Haji Sakat sareng Ibu Hajaiah. Amin. Ieu tos janten haji ya. Insya Allah. Urang doakeun ya Bu. Pemerintah orang Indonesia selalu dan selalu berusaha. Bahkan Bapak Menteri Agama kosakan ke Arab Saudi Arabia nego deui. Mudah-mudahan biasa memberangkatkeun dina bulan Desembernya ayeuna ibadah umroh biasa diberangkatkeun deui insya. Amin ya Allah rabbal. Tahun margina lebih kurang 50.000 nu siap diberangkat 18.000 tos siap paspor dan lain sebagainya. Tapi ada pelaturan baru kayaknya diaduk deui itu faktor usia dan lain sebagainya. Mudah-mudahan Desember ieu biasa diberangkatkeun, bahkan urang berharap 2022 ibadah haji anu tos kapending 2 kali mugi-mugi 2022 mah dilancarkeun biasa diberangkatkeun. Amin ya Allah rabbal. Walaupun urang sadaya sadia oge agar tenang situasi kondisi jol ayeuna Omikron datang virus itu. Ya Allah, makanya tadi ngelangkungan sholawat syifa. Ya, kurang berharap termasuk lihom satun tadi. Ya, dengan membanggakan 5 kebanggaan ayeuna jami-jami anu saleh. Ya, jami-jami pilihan. Mudah-mudahan Indonesia, dunia pada umumnya enggal-enggal virus apa namanya apapun corona dan lain sebagainya termasuk nu baru yang konon katanya sudah nyampe ke Indonesia tuh OB terus kena ayeuna di Wisma Atlet dan sebagainya. Wah nuju ya rame. Mudah-mudahan Indonesia ikhtiarna pemerintah kurang ya dimulai ayeuna Bapak Presiden dugikeun kahandap termasuk kurang selalu dan selalu orang ditebikeun bahkan enggal dicabut deui diangkat deui eta virus kudu kagungan nyata ku Allah Subhanahu wa taala supaya ayeuna lancar termasuk ibadah haji. Sabab wasilah virus corona semua kena linik Bu, semua kena imbasnya. 2020
Abdi siap bade berangkat ke wilayah Cirebon. Mohon maaf pada Spin Maulana. Kalau geus mohon maaf mana geus terjadi we ngaji teh. Hapunten Pak, abdi di wilayah Bantarujak Lebak Mekar. Hapunten teuing walaupun tos masih yang cenah DP tapi ayeuna dalam situasi keur kieu. 2020 terjadi di wae. Datang di telepon teh Pak abdi di Cibasalek cenah Majalengka punten caket bupati da di teu berani cenah pengajian teh urang batal bae. 2020 hiji alhamdulillah sudah mulai lagi Bu. Ya, abdi ngisi kegarawai panyingkiran termasuk budaya anu sanesna. Wios teu ngarosin oge. Alhamdulillah. Ya. Maka mudah-mudahan ayeuna dunia nuju ketakutan, wabil khusus Indonesia enggal deui diangkat kudu kagunganna ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ikhtiar urang lahir jeung batin. Ya. Namun margina sebab jalma nu parantos istiqomah mampu ya mudah-mudahan orang tiasa berangkat melaksanakan ibadah haji wargi orang termasuk umroh amin ya Allah rabbal. Bapak ibu nanti akan berangkat umroh hoyong umroh ya lebih-lebih nanti akan berangkat haji hoyong ya entos daftar nantos nya enggal pami hoyong berangkat haji enggal daftar bu naon margina apa aya nama 22 tahun kira langkung waiting listna daftar tunggu nak bayangkan pada umroh mah insyaallah 2-3 bulan oke berangkat tapi kuncinya di Desember jadi tidak mau berangkatkan ya nah lagi dicoba terus ikhtiar dan sebagainya wabil khusus spesial khusus pengantin baru insyaallah yang ngaji walami ya walami di acara pernikahan mah hawatos ke pengantin baru. Ya pengajian paling dugikeun insyaallah tabu 2 kirang tos beres insya tabu 2 kirang nama sabarajam beja spesial pengantin baru nyaeta Neng Nurlinda sareng Kang Jakaria betul tegakantun abang sound system saya bu di sound system nang abdi kan apal ya sering kapendak jeung sound system ieu teh ieu sound system gaduna Pak Ustaz Nurdin sanes. Alhamdulillah diundang ke wilayah Singawada apa 10 juta daekeun tante mikir-mikir keneh sebab 10 juta teh mungkin 2 tempat 3 tempat tapi alhamdulillah beliau mah sambil beramal sering kapedak jeung abdi alhamdulillah ayeuna ya pribados apal markasna apal kotana beliau di dieu alhamdulillah. Hadirin wal hadirat kaum muslimat rahimakumullah. Panggung-panggung kejuaraan mana puji nu jadi panghias hati puja nu jadi panghias rasa. Puji orang sanggakeun ka Allah Rabbul Izzati, puji orang sanggakeun ka Allah Azza wa Jalla. Syukur orang sanggakeun ka Allah Rabbul Ghafur mantan anu ngurus ngatur anu parantos masihan berbagai macam kanikmatan ka urang sadaya. Terutama ibu jeung bapak urang syukuran alhamdulillah. Dina kesempatan ieu urang sadaya masih kene ku Gusti Allah taala dipasieun kapercantenan hirup di alam dunya, di alam anu fana, di alam anu sementara, di alam urang sadaya tempat diuji ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kalajat kurang hidup di alam dunia terputus-putus di gelontoran kumang pirang-pirang nikmat di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Terutama nikmat anu terbesar, nikmat anu termahal, nikmat nganterkeun ibu jeung bapak tiasa hadir calik maksakeun di tempat. Nikmat anu pangaosna langkung mahal daripada harga inten mas belia. Nikmat anu tiasa nyanda kahirupan urang sadaya jadi jalma anu syaidun pitunya wa syaidun fil akhirah. Tegasna jadi jalma nu bagja dunya bagja akhirat. Nikmat anu teh sembarangan Allah masih geunana iwaltika jalmi-jalmi pilihan Allah. Nikmat anu dimaksud tidak lain dan tidak bukan adalah nikmat iman sinaran nikmat Islam. Termasuk kurang dipasihan nikmat umur panjang sehat jasmani rohani alhamdulillah. Sehingga syariatna urang sadaya diundang Usaibul hajat hakikatna pertemuan orang ditakdirkan ku Gusti Allah taala. Alhamdulillah dina kesempatan ieu wengi tiasa patepung lamun patepang wajah Pak Amprok Jomhok diapna anu barokah dina kesempatan ieu. Mudah-mudahan hadir di tempat urang sadaya sing dipanjangkeun umurna amin. Dipasihan kesehatan, digampilkeun rezekina, gampil keluar nyawana. Amin. Engke nya punya Gusti amin. Hirupna rajin ibadah, istiqomah, engke mautna dina kayan husnul khatimah. Amin ya Allah Rabbal.
Salajengna sholawat wa salam kaulajengan we geus dikucurkeun berdikacerkeun ka junjungan alam urang sadaya. Manusia nu paling manis mulut nu paling sae akhlak nu paling bener ibadah nu dedeuna nu cintana nu sayangna Kanjeng Nabi Muhammad kanu jadi umatna luar biasa. Assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya rahmatullah, assalamualaikum ya syukurullah, assalamualaikum ya khalilullah, assalamualaikum ya khataman nabiyyin. Mugi-mugi orang sadaya bukan hanya sekedar ngaku jadi umatna Kanjeng Nabi Muhammad, tapi diakui jadi umat baginda Rasul serta orang sadaya sing kenging syafaatul utbah jaga debil jaja amin ya Allah rabbal alamin. Syukuran nu kadua ibu jeung bapak alhamdulillah abi biasa hadir nyumponan pangundang Syekhul Bait Syekhul Hajat bapak saudara ibu di dieu. Sumuhun tadi ku pengatur lagu pembawa acara ku Pak Ustadz Tosiwar Kosgit abdi asli di wilayah Jati 7 Bu, desa Jatiraga, caket pabrik gula kasepuhan. Tos Jawa kapali ditun mas sumber. Cuman 24 tahun lebih kurang beribados mindel di wilayah Kecamatan Raja Galuh. Ya. Kantos bulungan ilmu di Majak. Diteraskan beribados bulungan ilmu di Institut Agama Islam Negeri IAIN Sunan Gunung Jati Bandung bernama IAIN nama UIN. Alhamdulillah tahun 84-85 beribados hijrah ke Kecamatan Raja Galuh tepatnya di desa Singawada. Dugikeun ka ayeuna naon margina sababpun bojo urang Singawada. Istri mah abdi teh 2 Bu, putrana. Hiji Muhammad Rumli Maulana, duka 2 Nurul Amanah. Doakeun ti ibu jeung bapak. Jadi asli mati Jati 7, cuman terus 24 tahun langkung pribades ninggal di desa Singawada. Naon margina sebab pun bojo urang Singawada. Istri mah abdi teh 2 putrana. Naon nu 2 teh Bu? Tuh, kade teh kenging gagal paham, teh kenging miscommunication. Bebeja cek salaki ibu teh tu indungna pada asli oge derajat sakitu pemajikanna 2 padahal mau anakna pun bojo gaduh 2 Nabi waktu pernah ngelahirkeun tuh di Singawadana di mana blok 1 RT 2 RW 7 gampil di ditu nya aya bumi anu tingkat balik kanan bumi eta ya balongan balik kenca generasi mobilan di mana alus jika istana tak eta teh mah tetangga abdi. Alhamdulillah. Abdi kuli di Departemen Agama tahun 2006. Alhamdulillah diangkat di Departemen Agama sebagai penais. Ditugaskan di wilayah bandara teh Kecamatan Kertajati. Setahun kirang dirinya 2007 ngali ke wilayah Sindangwangi 7 tahun di Sindangwangi ibados hijrah deui ka Kecamatan Leuwi Munding ya Bu. Jadi ayeuna penais Leuwi Munding di mana ulingna kantor urusan agama Kecamatan Leuwi Munding. Ai di KUA teh ibu jeung bapak punten aya nu sok ngurus pernikahan nikah rujuk cerai NTCR itu mah kepala KUA tugas dibantu ku penghulu. Aya nu ngurus kaitan sekolah itu mah pengawas tugasnya. Aya deui nu ngurus data masjid, data musola, ya termasuk di dalamnya majelis taklim. Nah itu tugasnya penais. Alhamdulillah. Lamun abdi tugas di kantor urusan agama Kecamatan Sumberjaya mah dibantuan ku Pak Ustaz Nurdin mitra anak. Alhamdulillah. Nah, abdi di Leuwi Munding, ya, alhamdulillah masih kena caket ke Sumberjaya, caket ke Singawada. Jadi kuli di Departemen Agama, alhamdulillah dugikeun ka ayeuna istiqomah Bu penais teh komandana Majelis Taklim Bu. Makanya lamun ka Majelis Taklim Pak Ustaz Nurdin abdi kadang tara bebeja. Namun margina pamisok bebeja nu geus-geuskeun nyusahkeun boga Majelis Taklim saking kubungahna di Leuwi Munding mah dugikeun ka balong dipenci hayang dibedahkeun. Oh dibaliknya. Tuh, jadi nu ngajak kana kasayang ibu-ibu kepanggih jeung muslimat jeung patayang alhamdulillah. Dari Majelis Taklim tekan loloba nama ibu-ibu nya, bapak-bapak mah alhamdulillah geus lintar bapak-bapak. Tuh tinggali tapi ibu punya misi ya.
naon kena sok caritakeun hasil daripada pengawasan di majelis taklim. Makanya mohon maaf ayeuna Ciacah aya Ciacah. Eta Ciaci, Ceco, Ceyoyo, Cekokong aya Cekokong. Yes, pun bojo aya Cekokong mah di imah. Tuh tingali ketika pada masuk ayeuna ke majelis taklim ajakan nu sanes pada ke pengajian teh termasuk alhamdulillah isabul bait ini. Man sana sunatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man 'amila biha ila yaumil qiyamah. Sajal man ujak-ajak sajal masih yang contoh ujak-ajak masih yang contohna kana kasayang termasuk ayeuna saibul bait ngayakeun santapan rohani. Sabab mohon maaf buya senaran ayeuna suamina upami kita ros apakah teu mampu ayeuna ngundang sona-soni jaipong dangdut di Sumedang ya 12.500.000 insyaallah mampu. Apakah teu mampu ayeuna ngundang penyanyi dangdut di Cirebon Neng Aas Rohlani anu terkenal judul laguna aja mabuk bae insyaallah 15 juta setengah mampu. Apakah teu mampu ayeuna ngayakeun layar tancap rugikeun ayeuna menjelang subuh jam 4.500.000 mampu. Tapi kunaon ngayakeun ieu santapan rohani sabab judulna ieu Saibul Hajat sakaro yaskuru sukron sejak bade syukuran ka Gusti. Ejikeun ke majelis taklim ajakan tetangga, ajakan suami, ajakan mantu, ajakan bitoha bebarengan tolabul ilmi. Hayu ngaji hayu ngaji kewajiban berang petik ulah lagi ajakan tetangga ejeng babaturan indit babarengan datang ke pengajian omat ke Pak RT ayo Pak RT na ejeng ke Bu RT ulah are masyarakat ajakan hade hayu ngaji hayu ngaji huy apal laguna Bu coba bebarengan ibu jeung bapak apal teh bohong lah teh apal teh coba hayu ngaji hayu ngaji alhamdulillah jaka sembung makan kedong jadi langsung nyambung dong tah ya asana naon pada sengwalana pape nangis manfaatna emak manfaatna bapak datang ke pengawasan sok dirangkeun kumaha ku bapak ma bapak omat ulah rek poho hayu ngaji sangkan teu bodoh ujan nyai omat ulah rek lali daek ngaji sangkan boga panarti sing saha jalma ma aduh cari cipe jauh atuh mah semangat ulangi lah ma bapak umat ulah rek poho hayu ngaji sangkan teu bodoh ujan nyai obat ulah rek lali daek ngaji sangkan boga pangarti sing saha jalma ibadah teh jeung elmuna tong waka emak eta emak mangke deui sing saha jalma bagus ibadah teh jeung elmuna maka amalna maka amalna teu ditarima ku Gusti Allah teu ditarima ayo ngaji yes ayam kawin makanya orang doakin ya ke pengantin tadi ke sayang kawin insyaallah sekedap deui kita sebab pengantin sebab menikah pirang hayang kawin ke atau sekedap deui ya aya nikah aya kawin ya nikah heulan karek kawin alhamdulillah urang doakeun nu geulis itu kaset sakumaha di Pak Ustad ya sambutan salaku Saibul Bait terus ngainformasikeun bahkan parantos tidak termasuk ieu desa ya terus kasabat sadaya sambutanna beliau Pak Ustad tadi singkat padat balik mawa biasanya mah balik mau berkat jadi duaan ya dua kardus dengan naon Pak Ustad alhamdulillah
Orang doakan pengantin baru, Bu, naon margina jalan-jalan ke pasar baru, jangan lupa beli pisikan. Paling enak jadi pengantin baru, masuk kamar sambil cubit-cubitan. Alhamdulillah. Sebab ai pengantinnya pangapunten cici aya 3. Hiji pengantin baru, kamu gelis dan nu kaset, nuka 2 pengantin bau, nuka 3 pengantin bari. Pengantin baru tekudu nyarita aya menu gelis dan nu kaset. Aya deui pengantin bari, tekudu nyarita eta nini jeung aki sok saja ditoel-toelkeun bating teh nyetum aki. Aya deui pengantin bau, tekudu ngacung da pada asli bolanageun pengantin bau. Tuh, wanita itu ngomong bau nama. Tuh, pengantin baru mah happy, berbahagia. Dan senang-senang ayeuna teh. Naon margina? Aduh senangnya pengantin baru duduk bersanding bersandang gurau bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari. Aduh senangnya. Jawab, Bu. Menjadi pengantin baru. Alhamdulillah. Ibu suaranya manis saya Pak Ustaz, bisa masuk dapur ya kan. Alhamdulillah. Moga-moga pengantin barunya alhamdulillah sing harmonis, sing sauyunan. Kacai barang suci kadarat barang sarolat, ada sama dimakan, tidak ada sama soban. Begitu nanu gelis nu kasih komedi pasien kubus ya Allah keparek santen nan kanu kurang kali. Bade pamegat bade istri kurang doakeun eta kurang kali sing soleha ya Rabbal alamin. Jadi rumah tanggana sing samawa. Sakinah mawaddah warahmah. Ya, makanya nu gelis nu kasih alhamdulillah ibu tos ngadoakeun tadinya punya. Kade ngadoakeun pengantin teh nya belajar dengan ka Pak Ustaz doana. Dia mengaduakan pengantin datang ke pengantin baru pas kali mau pas kau pada lembarin rene 7 bulan lantaran di kompak tahu. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jaqa bainakum fi khair. Jadi mudah-mudahan ibu jeung bapak makanya termasuk urang salah satu ayeuna kabarokahan dina segi yuswa mudah-mudahan sing barokah amin ya Allah rabbal. Sebab si Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis sengaja abdi ngadeg supaya katingali ganteng. Cek ganteng di mana? Cek mau balik hideung dah. Abdi mah hideung cikopi cek di cali perapatan hideung matak nyari nomor lempang ke kalebatan. Hitam juga hitam kereta api walaupun hitam di rumah sudah banyak poin. Nanti bahkan kemarin ngaji di wilayah Tukdana di pelototan kuning ini. Alhamdulillah. Dana itu daerah Indramayu tuh Jawa tuh aya dongkap ke abdi kiai di Raja Galuh Kang jangan pangawas di itu langsung dicarekan teh ku abdi nu boga pesantren atuh datang ke abdi mohon maaf salah alamat abdi mah lain kiai tah tu ngaji mah kiai teh ka ditu da pokona mah hoyong cenah hoyong padas timbalana syaratna teh hoyong mau balik nu bisa nyanyi tuh jadi datang ka Sumedang ka Bos Kudareng Pak sing loba cenah nyanyina datang ke Kuningan sing loba nyanyina Tukdana Indramayu kemarin ieu acara pernikahan sing loba cenah nyanyina da kiai mah balatak tapi hayang nu bisa nyanyi ngadak-ngadak ieu mah teh ngapalkeun lagu ya omong bae kupun bojokan ai bade ngaos atuh teh ayeuna lagu nyanyi bae cicing cenah pitu itu tinggal ibu jeung bapak ya kembali kurang sadar sebagai wujud syukuran ka Gusti Allah iktanim khamsan qabla khamsin. Baginda Rasul dina hadis riwayatkeun ku Imam Baihaqi manfaatkeun deui masa teh acan datang mulima salah satuna urang hayataka qabla mautika. Ngamanfaatkeun sesa kesempatan urang hirup di alam dunia. Ayeuna hadir ka ieu tempat pengawasan padahal ibu luar biasa. Ini perjuangan luar biasa. Kisah Allah ngalungsurkeun rahmat mangrup patay hujan. Ibu jeung bapak masakeun hadir ka ieu tempat. Makanya setan terus ngaharewos we tapi kemari aya 2 harewos cepil kanan cepil kencang. Cepil kanan harewos di malaikat, cepil kencang harewos dina ti setan. Tuh tipe rebo bolageun setan balik harewos bae. Ya
masyarakat desa Pancak Tuji narengekeun ku anjeun kajen teh malam Jumat teh ngaji oge da kiai-kiai masarua ngajak-ngajak kalusan nyegah-nyegah kagorengan geus mendikeun hare es di imah. Tapi cek harewas malaikat datang paksakeun walila pada asminono geus-geuskeun sampai jam 2 kurang ngajina. Hadir ibu jeung bapak ka ieu tempat. Padahal setan sudah menggoda. Apa daripada godaan setan? Cek keterangan ibu jeung bapak tajid, tabani, tuh tahwid, syadun, wadun, haidun, nisyah. Di antara bentuk-bentuk godaan setan. Ya, akdawah, pecah belah. Tuh, termasuk nyingsieunan. Tapi ibu jeung bapak tiasa maksakeun hadir ka ieu tempat, alhamdulillah. Nah, ini perjuangan luar biasa ibu jeung bapak. Makanya dina kesempatan anu berbahagia alhamdulillah. Orang biasa nyaksian, ya biasa gerindingnya ke pengantin baru alhamdulillah nikah. Gelis yang kaset. Apa itu nikah? Menurut Undang-Undang Pernikahan nomor 1 tahun 74, nikah adalah ikatan lahir dan batin antara seorang pria dan wanita sebagai suami istri untuk membentuk keluarga yang bahagia berdasarkan ketuhanan Yang Maha Esa. Itu menurut undang-undang. Ikatan lahir batin antara seorang pria dan wanita sebagai suami istri. Ikatan. Jadi dulu, mohon maaf kan Jakaria, ini dari mana asalnya pengantin baru mula laki bu? Logik Kopo. Ya. Alhamdulillah. Masih Kabupaten Majalengka ini. Yang namanya jodoh memang hakikatnya urusan Gusti. Ikatan lahir batin. Bisa kalau itu ikatan anu kuat, ikatan anu suci. Dulu Kang Jakaria sebelum punya istri masih merdeka, masih bebas kemana-mana di WOG, betul nggak? Gaya ngelarang, betul. Ketika jadi bujana, senang kehidupan dugikeun ka ngomong kieu. Aduh senangnya jadi bujangan kemana-mana asalkan mau, tiada orang yang melarang. Hati senang walaupun tak punya uang. Hoi, dulu masih bujangan, akhirnya bagus gaduh istri nu geulis. Hati senang kalau aku banyak uang. Hoi, ikatan lahir batin. Nugelis yang kasih kaina diikat ketika sudah mobil tuh tajwijaha wadikahaha linafsi bidalik. Saya terima nikah dan kawinnya. Ya tolin dan putri na bapak kami dari api kala yang mas kawin untuk mas kawin untuk disebat tadi dibayar kontak. Saksi subuh yang menyatakan sah. Alhamdulillah. Diikat. Ikatan lahir batin antara seorang pria dan wanita. Makanya ibu ketika punya anak, budak gadis, ketika ibu dan bapak punya anak laki-laki, tiba-tiba anak laki-laki berkata sama orang tuanya, sama ibunya, hayang kawin, win, hayang kawin, sareng saha kasih, Neng Nurlinda, alhamdulillah. Antara seorang pria dan wanita, nang margina bersyukur ibu boga-boga lalaki bogohna ka awewe, betul? Bersyukur bapak cik ibu boga-boga awewe bogohna ka lalaki, hoyong nikah cik anak ibu teh kasaha geulis eta kasih dasmin. Alhamdulillah. Bersyukur sabab lalaki. Neng Fatimah palai nikah sareng sah sareng Neng Kokom, astagfirullah. Itu yang namanya homoseks, yang namanya lesbian, itu penyakit bu. Lalaki bogoh deka lalaki, itu namanya homo. Awewe bogoh deka awewe, namanya lesbian. Bawa ke rumah sakit ketika ada satu kelainan. Nah bagaimana? Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha. Masuci Allah nu parantos ciptakeun makhluk nu berjodoh-jodoh, makhluk nu berpasang-pasangan, ada antonim, ada lawannya. Ayah siang, ayah malam, ayah bumi, ayah langit, ayah pejabat, ayah rakyat, ayah nu sae, ayah nu tong ningali ka abdi ngomong awon. Ayah pembagian, ayah is, betul nggak?
Yang namanya istri mesti cinta sama suami, sama laki-laki. Yang namanya laki-laki mesti bogoh, mesti cinta ya kepada istri. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha. Maksudnya Allah menciptakan makhlukna berjodoh-jodoh, berpasang-pasangan. Jadi lamun gelis nu kasep pameukeun jeung istri, sama-sama ayeuna silih cinta ya alhamdulillah antara seorang pria dan wanita. Makanya ketika mau nikah badai rumah tangga Allah masih modal. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Jadi kasih gelis modal di rumah tangga itu kan pertama mawaddah, nuka dua warahmah. Mawaddah itu diartikan cinta. Jadi kalau Kang Jakaria mengatakan sama istrinya Neng Nurlinda I love you, do love me, yak mimilu, bagus. I belong to you, you belong to me, I and you pabilong-bilong. Jatuh cinta. Tuh, orang yang jatuh cinta kan ada tanda-tanda. Tanda-tanda jatuh cinta itu pertama kagum. Neng Nurlinda ningali kekasepan menjadi suami, calon suami yang sekarang sudah jadi suami. Kang Jakaria ningali kagelisan calon istrinya yang sekarang sudah jadi istri. Ibu gaduh suami, suami ibu apalagi ganteng, aya kumisan. Oh di alam bae diogok wae. Gantengnya suamiku, kumisnya suamiku. Masya Allah. Padahal mah kumisna teh alus teh nasib jiga sapu injuk. Tinggal kagum. Calik paduduaan kita calon suami calon istri kan baheulana kitu. Calik dianggapkeun tangkal jengkol. Jabanding katingali aya bulan, kagum ka calon istrina. Indahnya bulan, tak seindah namamu. Belenyeng budak istrina seuri. Hitamnya arang, tak sehitam rambutmu, makin lebar seurina. Manisnya madu, tak semanis senyummu, makin nganga seurina. Kuningnya emas, tak sekuning gigimu. Mingkem. Kagum kepada calon istri, kagum kepada calon suami. Sababna Neng Nurlinda katingali ku Kang Jakaria alhamdulillah. Ditilik digigir legit ditetep diharap siap paribasana di sawang di tukang menjat. Pipina ngadaun seureuh pipina ngadaun ngecek kuasa lagu mantung pangambungna kungkungan halis ngajerer pae tarangna dijame tarangan kulitna koneng umbyang gadokna endog sapotong gadokna endog sapotong cenah nu geulis mah gadona endog sapotong. Biasana ibu serang buntut nawe tong. Jadi tanda cinta itu pertama kagum. Kagum kepada calon suami, kagum kepada calon istri. Inilah dipasian bungkusnya Allah. Mawaddah, rasa cinta. Apa tandanya? Kagum. Tanda cinta yang kedua, pengen tahu siapa sih Nurlinda itu, orang mana sih, sah orang tuana sih, geus boga calon salakinca sih. Itu kan pertanyaan Kang Jakaria lewat intelnya, ya. Pengen tahu di sini. Pengen tahu orang tua. Katingali ya Allah, silaturahim ka ieu tempat ditampi alhamdulillah. Ngahitbah dan seterusnya. Saparantosna ayeuna kenal ingat baik. Ingat baik ka calon suami, ingat baik ka calon istri. Betul? Ya Allah, cuman katingali potong nawai. Potret manehna nu katampa minggu kamari di figuraan disimpan di HD anteng ditetep. Masya Allah. Dibalas deui tinggal dipoto na hitam putih teh bade main ka calon mitoha ada galah calon.
Red beningali fotonan hitam putih, fotomu masih ada di sini. Ku simpan selalu, ku pandang selalu, kala rindu. Ingat baik. Tuh, tanda cinta. Satu, kagum. Kedua, pengen tahu. Nu katilu, ingat baik. Nu kaopat, rindu pengen ketemu. Betul? Betul? So, ibu tinggali 40 tahun ke belakang. Tapakuran ke ibu jeung bapana budak. Ayeuna semoga budak 7. Tinggal rindu pengen ketemu. Kadang-kadang ibu punten boga budak istri. Eta budak teh kadang-kadang gawe ngalamun. Dihareupeun kaca, kadang seurik sorangan, kadang ceurik sorangan. Jadi kadang-kadang gawe teh sekali waktu hahaha. Dina hiji waktu mah hihihi. Ditoong lain anu jadi indungna. Langsung dilekete aya naon geulis, katingali menghadap kacanya. Ditingali teh kadang seurik sorangan, kadang ceurik sorangan, aya naon. Ternyata dia malah rindu, punya penyakit virus rindu. Rindu pengen ketemu. Dijawab ku anaknya. Ku menangisku karena rindu. Ku bersedih. Sedih naon? Nah, kan aku ayo. Alhamdulillah. Ku merana ku karena rindu. Ku berduka, dukaku karena Masya Allah. Kalau cinta sudah melekat memang tai kotok terasa. Astagfirullahaladzim. Kita apal jangan rasa coklat. Itulah orang yang jatuh cinta. Katanya kalau cinta sudah bersemi cai cubluk terasa bakmi. Astagfirullahaladzim. Itu orang yang jatuh cinta kan. Satu apa bu? Kagum. Kedua naon kan? Ya pengen tahu. Katilu ingat baik. Nu kaopat naon? Rindu pengen ketemu. Nu kalima siap berkorban. Alhamdulillah. Itu kan tanda-tanda jatuh cinta. Walaupun jauh cek paribasan yang ngalewatan makam, jalan tuangan dan sebagainya, malam Ahad dia tetap bade PDKT ke calon ditoha. Datang walaupun hujan, becek di daya ojek. Masya Allah berkorban. Mapaya jalan setapak ngajug-jug kapancat suci, teka rasa capek nak sabar. Naik ojek. Ayah Maskur, ayah Maslina, ayah Kang Ojek, tukang ojek pengkolan. Tuh, tinggal ikatan lahir batin antara seorang pria dan wanita ya, sebagai suami istri untuk membentuk keluarga yang bahagia. Sebab apa bu? Ini kan tipe-tipe keluarga itu beda-beda. Makanya kata Imam Ghazali ini ada 4 kelompok manusia. Kelompok yang pertama adalah Alhamdulillah. Cek ibu teh kelompok cai susu. Yang kedua kelompok kratinde. Ayo 4 kelompok. Nu katilu cai heran, nu kaopat aqua. Alhamdulillah. Tuh. Di dia mah mewah bu. Alhamdulillah. Ya. Cai mana 4 macam ya banding ke berkat terus aya sakardus alhamdulillah. Atuh nuhun Bapak Haji ieu memuji ti payun. Ieu mah kemarin nu geus ngaji di Gara-Gara Wangi ya Allah eta tingali mun sakardus badak gitu. Disangkana pacak suci mah mau diberek mun disangkana. Padahal insya kapunten jika nu hoyong kardusnya balata di mama kardusnya. Masya Allah, acan merendah hoyong jauh, hoyong rambutan, hoyong duren dan sebagainya. Bosan tinggal gitu, unggal gue ngelewat pasar. Tinggal kembali deh bu. Makanya kata Imam Ghazali, ibu bapak, manusia terbagi 4 kelompok. Ini pengantin baru, termasuk orang pengantin bau jeung bari. Kelompok yang pertama
ada kelompok sa'idun fid dunya wa syaqiyun fil akhirah. Kelompok nu kedua ada kelompok syaqiyun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Kelompok nu katilu aya kelompok syaqiyun fid dunya wa syaqiyun fil akhirah. Kelompok nu kaopat aya kelompok sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Makanya nulis nu kasek ibu jeung bapak urang salaku pengantin bau jeung bari mangga. Kelompok yang pertama aya kelompok jalma saling Ghazali sa'idun fid dunya wa syaqiyun fil akhirah. Bagja di dunia tapi celaka di akhirat. Naudzubillah ini. Ibu-ibu bapak-bapak hoyong bagja di dunia tapi celaka di akhirat hoyong. Naudzubillah ini. Kasabaran ka Palembang balik mata hujung kerupuk tong aya di urang syahidun fid dunya wa syaqiyun fil akhirah. Ini kebanyakan orang kafir sukses di alam dunia jeung bari basana di alam dunia na rumah bertingkah, mobil mengkilat, istri memikat, jumlahnya pun ada 4. Masya Allah, boro-boro 4 tinggal pokoknya ya Allah, sawah kebun luas membentang, makanan selalu terhidang, uang banyak timbang, kemana pergi selalu menggunakan kapal terbang, tapi dia tidak pernah sembahyang. Naudzubillah ini, tidak pernah sholat. Tuh, padahal ngaku muslim, ngaku Islam, yang orang kafir ngaku ikan. Ya, kembali deh, karena peraturan Gusti. Tuh, tinggal bahagia di alam dunia tapi celaka di akhirat. Kadang-kadang di alam dunia punten menghalalkan segala macam cara, tidak peduli apakah halal apakah haram, ya sikat terus urusan belakangan. Naudzubillah ini. Makanya ibu jeung bapak urang aya majlis taklim, aya pengawasan. Tadi saur Pak Ustadznya ya dina MC ngabartoskeun selaku MC ngemutkeun ka urang sadaya, mudah-mudahan urang tiasa ningkatkeun keimanan ketakwaan kan gitu. Sabab cek Kanjeng Nabi, sabab cek Kanjeng Nabi al imanu uryanun wa libasuhu taqwa wa jinatul haya wa samratul ilmu. Iman teh masih kene teranjang. Can make acuk wa libasuhu taqwa. Pakaian iman teh takwa. Apa itu orang takwa? Termasuk dia pengantin baru takwa. Naon margina? Ya, sieun ka Gusti. Makanya hoyong kayaknya kenikmatan lewat pintu nikah, bukan lewat pintu zina. Sebab pengantinna sieun ku Gusti. Betul enggak? Takwa. Sedangkan takwa mohon maaf. Ini derajat anu tertinggi. Inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling beruntung di antara orang sadaya di hadapan Allah Subhanahu wa taala punten lain pangkatna se-RT, lain harta bendana cek paribasana geus teu kawadahan. Bukan orang yang paling ganteng, bukan orang yang paling cantik, tapi orang yang paling takwa ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dalam anu takwa sieun sesa umurna digunakeun di jalan nu dipikaridok ku Gusti Allah, maksakeun sodako, maksakeun ayeuna ka majlis taklim, maksakeun sholat berjamaah, maksakeun silaturahmi, maksakeun ngariung di pengajian, sabab izin ku Gusti, sabab emut kana mau jadi dipaksakeun. Mangga urang sadaya bade berbuat sesuka hatimu silakan, sebagaimana pesan malaikat dongkap ke Kanjeng Nabi Muhammad SAW, malaikat Jibril, ya Muhammad aisma syi'ta fa innaka mayyitun wahbib masita fa innaka mufarqatun wa'mal masita fa innaka mujahid. Muhammad tegasna orang pancak suci di dieu urang sadaya, silahkan hidup sekendak hatimu, rek judi heug, mabok heug, lacur heug, pasewe heug, tara ibadah heug, fa innaka mayyitun. Tapi jangan lupa kau akan mati, akan meninggalkan alam dunia nu panah ieu, bakal ngantunkeun ya alam dunia menunjukkan alam selanjutnya, alam barza dan alam akhirat. Di sanalah ada dua tempat, surga atau neraka. Mangga dipersilakan. Boleh saja kau cintai dunia, tapi ingat suatu saat
kau kan meninggalkannya. Sekarang atau lusa, tua ataupun muda, yang pasti kau akan mati juga. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Setiap bernyawa garis ngantunkeun alam dunia alias maut. Makanya kembali deh, walibas takwa, pakaian jalma iman tetakwa, wajinatul hayat, papaes iman perhiasan iman teh nyata kaera isin ku Gusti, sieun ku Gusti. Nah isin paling henteu boga kaera, wasamratul ilmu, buahna iman teh nyata ilmu. Maka ibu jeung bapak hadir ke pengawasan dimanapun, termasuk ayeuna, mudah-mudahan iman takwa tiasa ningkat. Urang sadaya makin isin ka Gusti Allah, ujung-ujungnya urang gaduh ilmu nu manfaat. Amin ya Allah rabbal. Jadi tong jadi jalma nu bodoh. Makanya agama ngajarkeun utlubul ilma walau bisin. Tangan ilmu sok sanajan jauh di negeri Cina, teu kudu ka Cina. Ayeuna mah ada orang Cina lagi ka Indonesia datang. Betul. Balatak urang kiai ustad, betul enggak? Teu kudu jauh-jauh, urang sadaya nu penting paksakeun urang tolabul ilmi. Di dieu. Sok para ustad, para kiai loba ku termasuk di desa. Jadi gaduh ilmu nu manfaat menjadi jalma nu bodoh. Dedel teh jalmi bodoh, hirupna nyaho ka kejo, kubatur sok dibobodo, teu beda sapi jeung kebo. Nu tingali nya, lamun bulan Rayagung contoh ayeuna sapi kebo naik ka mobil selfie ulan kae. Tingali nya tos dipoto pada sampai ke Bandung Marak dipencit. Ya, jadi ibu kudu belajar. Pun aliman, au muta'aliman, au mustami'an, au mukhiban, wala takun khamisan matahli. Tos aya jobna, tos aya pos-posna. Aya jadi kiai, jadi ustad, urang mustami. Aya nu mika cintanya kana pengajian. Alhamdulillah. Nah, tong jadi provokator. Ya, jadi kiai, jadi ustad henteu, mustami jadi santri henteu, mustami henteu, mika seneng kana syiar keagamaan henteu, tungtungna provokator. Si eta rajin ibadah ge da miskin bae. Si eta rajin sok ngaji da basikeun bodoh kene. Si eta da hirupna balangsak bae, rajin ayeuna salat berjamaah oge. Si eta disangkana salat teh neangan duit. Ai salat mah ibadah ka Gusti. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tepati-pati Allah nyiptakeun jeung manusia kecuali eta kami ibadah ka Gusti. Ibadah iraha ayeuna ulah engke bae cenah ibadah menungguan inin-inin, nungguan geus ika-ika. Mending lamun umurna panjang. Naon inin-inin teh? Ai ika-ika. Oh ya tong ningali ka kuring nabi can aki-aki. Tingali di masjid budak pujian kakuping suanten azan di masjid di katebihan si horeng geni ngawartosan ngajak sholat babarengan. Aya deui di musala eling umat, da teh eling umat. Ieu mah mondokna di Jawa, ayo eta jumlah kulon mah aya deui. Di kentong di ada neng ora teka, iku wong bakal cilaka. Makana urang alhamdulillah. Jadi kata Imam Ghazali begitu. Ada kelompok manusia sahidun fitunya wasaqiyun fil akhirah. Bagja di alam dunia tapi cilaka di akhirat. Haroyong bu. Nauzubillah ini. Bagja di alam dunia cilaka di akhirat. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Alam yang abadi itu mohon maaf bukan di alam dunia tapi alam akhirat. Konon katanya satu hari alam akhirat bu Pak sama dengan 1000 tahun alam dunia. Subhan. Itu.
Ini kebanyakan orang kafir. Guys, kumaha ke? Urusan nanti sikat terus urusan belakangan. Nya kumaha uing, tamilu pusing. Nauzubillah ini. Guys, silakan baca kumaha ke? Astagfirullahaladzim. Itu yang pertama. Iya teruskan kita bisa jam itu. Jam 8 mulai, jam 10:05 bisa jam. Terus. Emangnya parkir mobil terus. Kita lanjutkan ngaji dalam kesempatan ini, tapi sebelumnya kita lihat yang satu ini. Hadirin wal hadirat kaum muslimin rahimakumullah. Kelompok nuka dua Sulaiman Ghazali ayat kelompok sakiyun fitunya wa syaitun fil akhirah. Pengantin baru kekantun pengantin bau jebar. Kelompok nuka dua ayat kelompok jalmi ibu jeung bapak. Sengsara dunia bahagia akhirat. Hayo. Sengsara dunia bahagia akhir. Ini kebanyakan orang mukmin, Pak. Sengsara dunia bagi akhirat. Di alam dunia diuji jangan mukmin kadek. Sebab di alam dunia kan berpasang-pasangan. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha. Berpasang-pasangan. Ada yang kaya, ada yang tak punya. Ada yang bahagia, ada yang merana di alam dunia berpasang-pasangan. Ini kebanyakan orang mukmin diuji ku Gusti Allah. Jawab dina Al-Qur'an Allah mewartaskeun. Wa la nabluwannakum bi syai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin. Ya Rabb, abdi parantos iman abdi ka Gusti Allah. Allah tidak begitu saja ibu jeung bapak. Allah bakal uji, bakal ngetes urang sadaya. Sebagaimana anak sekolah, dia sebenarnya ujian, dia harus mau ujian. Urang budak sekolah tuh naik ujian, mau naik tingkat. Justru orang diuji teh bagai naik tingkat. Betul? Makanya mohon maaf, yang kaya ujian, yang miskin ujian. Yang kaya ujian apa? Bersyukur kasih kaya. Yang miskin juga ujian apa? Bersobar kasih miskin. Sebab dunia ini kan ibarat panggung sandiwara, betul? Dunia ini berputar. Bu, nalika keur miskin tong sedih, siapa tahu nanti nasib berubah. Ketika mohon maaf kita lagi kaya, jangan poya-poya. Tong sombong, innahu la yuhibbul mustakbirin. Allah tersenang. Allah tidak mencintai orang yang sombong. Salah satu faktor penyebab sombong kaya, berhak, suci. Makanya Allah Subhanahu wa taala mewartaskeun ketika kita sudah mendeklarasikan, sudah mengikrarkan, memproklamirkan orang iman, Allah bakal uji ke orang sadaya. Apa yang diuji? Paling tidak 5 hal. Wadadakum bisyai'in. Pertama, minal khawf, kasieun. Diuji. Ayeuna sieun ku virus, sieun ku wabah dan lain sebagainya banyak. Ibu mohon maaf ayeuna boga salaki sieun, salaki uwi. Kunaon cenah teh diangkat-angkat paku batur mah aya diangkat jadi hansip. Salaki ibu mah henteu sieun, bising teu diangkat. Boga budak mohon maaf sieun bising teu kabiayaan. Geus tamat eta budak di pesantren, tamat budak sakola sieun ayeuna. Budak teh kurang can payu-payu. Ya, siun eta teh ujian ti Gusti, pada akhirnya takut mati. Ya ujian ti Gusti Allah Ta'ala minal khawf. Padahal saeutik kasieun. Nu beunghar sieun miskin, nu miskin sieun bisi hirupna miskin bae. Minal khawf wal ju' kelaparan. Di urang mah alhamdulillah mohon maaf di desa Pacak Suji di dia aya nu kelaparan aya. Aya nu kelaparan aya. Walaupun aya nu mohon maaf usum virus tapi kan bantuan di pemerintah ngalir terus, betul? Alhamdulillah. Ya nu kebagian bersyukurnya, nu teu kebagiannya teu nyinggiri lah abdi sami ini.
lengkap beta tanggapan can aya mangga masih daging ayam abi mamani 3 kali digebrokun beas sareng daging ayam ku abi teh punten sanes nola sok bae geran anjeun abi maloba daging ayam di pasar tinggali ke insyaallah bakal menang BLT deui jadi di balik itu pasti ada hikmahnya kadang-kadang ku bageurna Pak RT aya nini-nini teu datang ka balai desa aya bansos di corona teh geus disagakeun ka imahna nini ieu artos kena 100.000 sareng beas teh di mana ieu teh ieu teh di bansos teh nih ya di corona ieu teh nini Gusti badi bageur corona sing panjang umur corona astagfirullah udah kayak apa dan ini disangkalain virus mun corona tinggal ibu jadi Rabbana ma khalaqta hadza batila apa saja yang ciptakan Allah teu sia-sia aya manfaatna betul kan urang mentapakuri tuh walju kelaparan insyaallah teh aya kelaparan tapi mohon maaf sanes abdi sombong naon dia mindali bok pilih aya urang desa di dieu atanapi ibu nu hadir di tempat kelaparan saminggu teu mangge sangu nya pokona kelaparan lah kitu mangga-mangga mulai kenjing dongkap ka bumi abdi calik di bumi abdi terus bising aya kelaparan di dia punten saminggu teu mangge sangu datang ka Singawada calik di bumi abdi paham jelas kita naon kita calik tapi insya di dia mah subur makmur ibu teh kelaparan ya cik kantung dongkap ka Pakuwul lamun kelaparan insyaallah Pak RT ge apaleun datangna teu aya do dia teu mangge sabu saminggu nu teu jajan teu aya alhamdulillah tuh tinggal ibu walaju wa nafsi minal amwal kakurangan harta sabab harta teh aya nu loba anu sakedik catat tadi nu loba sami diuji nu sakedik sami diuji yang kaya bersyukurkah yang miskin bersobarkah diuji ku Gusti wadak similal amwal kakurangan harta tuh wal anfus kakurangan jiwa akibat penyakitnya akibat wabah orang dikantungkeun ku jalma nu dipika cinta ieu teh hakikatna garsana Gusti walladzina amanu asaddu hubban lillah jalma nu iman mah banget gede cintana ka Gusti innalillahi wa inna ilaihi raji'un asal nanti Gusti Allah minallah kembali deh ka Gusti Allah ilallah hanya soal waktu mudah-mudahan hadir di tempat orang sing panjang umur amin sing sareha ya robbal itu yang namanya kematian masalah walaupun bapak boga pemajikan sakitu gelisna sakitu demplona bapak maot milu wali kubur ibu boga salaki sakumaha gantengna ibu maot punten milu moal salaki dipendem moal milu dikubur walaupun cintaku sehidup semati prek ya punya milu ka kuburan milu ka kuburan abi mau yang dikubur sana bareng yang suami teu aya dan tidak boleh ya punya tuh memang akan kehilangan sekali betul betul bakal gitu kadang-kadang ibu teh terasa mohon maaf ketika ayeuna belana suami bagirna suami ketika suami sudah meninggal dunia loba kejadian Gusti maha agung geuning almarhum teh sakitu bagirna sakitu perhatianna ayeuna tos makakeun jeung alhamdulillah ya Allah kalau sudah tiada baru terasa tuh baru terasa baru terasa makanya ibu sayangi suami pak cintai pemajikan alhamdulillah nanti adik walaupun mohon maaf ya di lapangan di KU Alwi Munding walaupun bu ayat 285 musola ayat 20 hiji masjid 145 majlis taklim tapi abdi mah setia kapun bojo alhamdulillah walaupun loba godaan kan ini adi majlis taklim tuh tapi tetap setia sebagaimanapun bojo kadeka aya ngaji na pancak uji ulah ka Sumedang penting aya nama itu Pak Ustadznya tos ngebelan bae tos ngemutkeun tah acukna nu eta wae angge sarung sarapan heula geus datang teu diberedahan
Apa lu bakal diberkati. Yang namanya istri sayang suami, cinta pun bojo tidak bertepuk sebelah tangan. Dibalas ku abdi janji abdi ka pun bojo. Kumaha janjina? Da moal ka dikubur pun bojo lamun can maot. Betul. Ini Bu. Wasabarot, buah-buahan dikurangi. Mayunan kita sadaya wabasyiri sobirin. Ya, kurang kasobar. Sobar itu dinamis, bukan statis, ikhtiar. Ibu ya. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullah la'allakum tuflihun. Al-Qur'an surat Al-Imran ayat 200. Jalma-jalma iman sing sobar, kandelang kasobaran, sing waspada, wattaqullah tetap sieun ka Gusti Allah, la'allakum turhamun supaya urang beunang rahmat pertolongan ti Gusti Allah. Amin ya Allah rabbal. Yang kedua. Yang pertama sa'idun pitunya wasaqiyun fil akhirah. Nu kedua saqiyun pitunya wasa'idun fil akhirah. Banyak ini orang mukmin kebanyakan sengsara dunia tetapi bahagia di akhirat. Nu katilu ieu jeung bapak kelompok manusia, ada kelompok manusia nu saqiyun pitunya wasaqiyun fil akhirah. Sengsara dunia, sengsara akhirat. Naudzubillah ini di dunia sengsara imah teu boga, mohon maaf anakna kasus bae, pamajikan meus-meus geringan bae, aya hutang unggal warung, unggal juru, teu pernah neteh mushola, teu pernah datang ke masjid, tara pisan ibadah. Naudzubillah ini ketambahan kehidupan jika kitu. Di dunia ge sengsara, begitu pas maut di akhirat itu azab siksaan karena ulah perbuatan urang sadaya. Naudzubillah ini. Padahal kata Nabi ad-dunya majra'atul akhirah. Di alam dunia tempat pepelakan kagak dipanen di akhirat. Jadi akhirnya ibu jeung bapak termasuk saebul hajat. Nuju melak amal soleh. Ibu jeung bapak ka ieu tempat sami nuju melak amal soleh. Sebab dunia tempat pepelakan. Ai jalma pepelakan kumaha panenna, panen teh kumaha pepelakana, betul? Melak bonteng panenna panen bonteng. Melak cabe panenna cabe. Cabe, melak goreng panenna goreng deui, melak hade panenna hade deui, betul? Nah, ini sengsara dunia, sengsara akhirat teu aya kukurieunana. Nu kaopat ibu jeung bapak Al-Imam Ghazali ngainformasikeun ada kelompok manusia, mudah-mudahan panganten taruh urang sadaya termasuk kelompok ieu idaman ieu. Kelompok idaman yang bagaimana? Sa'idun fitunya wa sa'idun fil akhirah. Bahagia dunia, bahagia akhirat. Alhamdulillah. Dahar teh jeung nanaon, enggak bahagia. Walaupun cik bahasana cuma sangu di barengan uyah, diperudukan ku daging sagede peureut nikmat bae. Alhamdulillah. Walau makan sederhana, cepat majikanna ikan asin sambal lalap. Walau baju sederhana, cepat majikan asal tertutup aurat. Walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, asal sehat jiwa raga dan juga hutang tak punya, itulah orang yang kaya. Alhamdulillah. Mudah-mudahan boga hutang di dieu sing enggal lunas hutangna. Atuh pangtarik lah itu. Alhamdulillah. Tinggal itu. Bahagia dunia bagi akhirat. Inilah nuku-nuku orang diidam-idamkeun. Kalau tidak bisa, ya sebab ya itulah manusia itu kan al-insan makhluk khotek wanisya. Teu sampurna gama teh gudang masalah jeung poho. Minimal orang sadaya termasuk kategori saqiyun fitunya wa sa'idun fil akhirah pun itu sudah luar biasa. Di alam dunia orang sengsara, tapi jangan sampai di akhirat orang sengsara. Amin ya Allah rabbal. Tuh. Makanya nu kaset jeung nu geulis ka hade. Lakukan tugas sebagai seorang suami, laksanakan tugas sebagai seorang istri. Apa itu tugas suami? Suami nu soleh, cirina cek agama. Satu, suami yang memberikan nafkah kalau jadi istrinya.
suami masih resiko kudu jadi istrina. Dengan kata lain tugas laki nu kahiji teh dengan duit. Ai tugas awewe mah meyakeun doa muloba dibeakeun jang salaki beakeun duit hayang mah. Ya. Sok beakeun doa salaki bade mangkat ke kantor isuk misalkeun. Ya jam 6:30 ibu ngajajak isi nu solehah minimal tadi hareupeun panto salaki dibere semangat ku ibu teh kitu. Salaki ku siap bade ke kantor dengan pakaian ciri khasna. Termasuk peralatan kantor siap dibawa sebangsaning pacul, belang, arit dibawa. Oh siap balik ke kantor. Gelagar didoakan kudu jadi pemajikan, bisa ku bahasa Arab, teu bisa ku bahasa Sunda. So, ayeuna ka Gusti Allah Gusti nu Maha Agung. Mugi-mugi suami tercinta, suami tersayang, cintaku, kasihku. Kembali mangkat ke kantor Gusti, ya selamatkan selaki abdi, sehatkan suami abdi, panjatkan umurna. Ya Allah, pasien keberkahan suami abdi bade bertempur can bejana tinggal 2 kotakan bade dibabat. Alhamdulillah. Amin ya Allah rabbal alamin. Selakina semangat. Dan didoakan kudu jadi pemajikan, dibeakeun doa untuk suami tercinta. Aya geus beres kitu teh dibere nyanyi pisan ku pemajikan teh. Kumaha nyanyina 2 3 berangkat. Apa tuh Pak Ustaz? Berangkatlah sayang. Ulangi Bu. Berangkatlah. Terima kasih sudah mengatakan sayang kamu. Ini baru di sini loh. Semangat suami itu ketika di jalan ke pangijeng nunanya. Ayo nunala si perjalanan bade kemana Mam? Sawah. Bari bedog diacungkeun. Kan sieun lompat saking ku semangat sebab pemajikanna tadi. Dibeakeun doa pikeun jadi suami. Salaki mangkat ke kantor ke sawah langsung pemajikanna babak terus wudu salat duha. Osok tara. Oh iya mah punten jujur nanyakeun ka anakna. Kasep gelis eta mun bapak ka ieu ke kantor ke sawah osok salat duha mama. Dijawab teh mama bolo-bolo. Jujur budak. Ai bapak kumaha osok salat duha heula peme ke sawah. Jujur deh teh budak teh. Bapak Bolo-bolo. Oh, sawah. Ini kucing bapak. Jadi suami masih nafkah. Nafkah itu lahir jeung batin. Ya lahirna ya sandang pangan papan perumahan. Inilah tugas daripada sang bangun, sang suami. Ya. Batinnya ya kasih sayang, ya kasih sayang maka punten sejauh-jauhnya orang merantau. Lamun di Indonesia macok, ayeuna 3 bulan sekali geura balik, kecuali lamun ke luar negeri, eta mah kan tos berjanjian dulu 2 tahun bayarna indungna yang boga iman ditinggalkeun cek salaki teh kan gitu. Ada satu perjanjian, ima ya di tanah Indonesia cek atau balik ayeuna 3 bulan sekali mah memang enak kalahir mah datang tiut mah ngalir tiut mah tahu tiut. Enggak sontak ngomong duit maka bisa jam 1/2 itu kurang 5 menit. Jika mengingatkan ke panitia. Kembali ini. Terus gen sampai di mana tadi? Tiut. Masya Allah sampai tiut. Ngalir air duit mah datang tapi salah kita balik-balik 3 kali puasa 3 kali lebaran sepojok surat pun tidak datang kelakuan saya tak. Astagfirullahaladzim. Padahal Bang Toyib kepanggil di Sumedang rajin ke jualan tahu. Eta mah fitnah we jas dia kotik anu ngomong ke Bang Toyib cenah kawin lagi. Astagfirullah. Bila memandang langit jangan lupa bumi. Kerja neangan duit tong hilap ka istri angkat balik jalan kan. Nafkah lahir dan nafkah batin apa itu kasih sayang ya Bu ya. Woi aku cacing bang enggak sekalian balik. Masya Allah bener cenah pada asli salaki abdi kebalik-balik. Sok doakeun tengah putih muda, sok udah putih. Ka mana?
So, kacai terus wudu ibu sholat ya. Sholat sunat termasuk tahajud, curhat ka Gusti. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan asa ayyam asaka rabbuka maqama mahmuda. Maqama mahmuda. Maka diangkat derajatna. Ya Bu, sok curhat ka Gusti Allah. Ya buka libal qulub nu ngagerakeun hati salaki. Supaya ingat supaya eling sama mohon maaf Bu, aya oknum salaki loba nu gelok. Datang ka kota kepanggih jeung budak istri nu geulis ngakuna masih kena bujangan. Padahal mah boga iman, boga anak jeung pamaji. Sumpah segala di orang kota. Percayalah sayang, aku masih bujangan. Langit dan bumi yang menjadi. Aduh, enak kan ini. Alhamdulillah. Tuh yang menjadi saksinya. Balik ke iman, langsung cek anaknya papa. Pemajikan kan babab tingali orang kotana nuturkeun tingali geus boga pemajikan geus boga anak ngaku bujangan dibalas ke orang kota tinggal lagu kumaha laguna mengaku bujangan kepada tiap wanita ternyata susunya sekutang cucunya segudang. Ini Bu. Jadi yang pertama suami itu adalah ngasih nafkah sesuai dengan kemampuan, ya Bu. Nafkah lahir dan batin itu yang pertama. Yang kedua, suami itu soleh memanggil kepada istrinya dengan panggilan yang mesra. Jadi ulah jujur tapi menyakitkan. Ibu boga salaki hideung jika pada senin kulitna terus aya tamu ngabejaan. Hideung balik heula aya tamu. Cing atuh bahasan lagi perhalus, kumaha ibu teh, wahai kereta apiku pulang sayang. Nanti yang terjadi naon, nu itu ngomong, nu ieu ngomong, kumaha cik ngomong di jadi salakina. Tungguan kitu kok, udah geus bongkok kumaha. Masa tingali urang saya memanggil dengan panggilan yang mesra. Mangga aya mah jujur tapi menyakitkan, mohon maaf. Pemajikanna gendut gemrot saya ka dieu. Jangan. Oh manggil ke pemajikan dia utuh. Si bodoh tadi si bodoh. Astagfirullah. Tuh cek pemajikan aneh dipoyok tapi dilebong. Penting adi tunggu. Tinggal di bapak. Yang kedua memanggil dengan panggilan mesra. Tugas suami itu katilu membantu pekerjaan istrinya. Kenapa? Sebab istri itu bukan pembantu. Betul nggak? Istri juga manusia, kan begitu. Jadi ini kan pekerjaan istri non-stop. Dimulai ayat subuh dugikeun kanuan maafnya. Tingali maghrib, pino 24 jam non-stop pekerjaan istri. Padahal istri itu bukan pembantu, betul? Ya kalau suami mampu silahkan punya pembantu. Ya. Tapi kalau suami tidak mampu, maaf yang membantu pekerjaan istrinya. Sebab itulah. Ya, fungsinya sebagai suami itu melindungi, mengayomi, membantu pekerjaan istrinya. Keempat, suami anu soleh adalah suami yang memaafkan kesalahan istrinya. Jadi tidak sahau kadua gaplok, tidak terjadi KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Naudzubillah ini, mohon maaf Bu, banyak sekali televisi menayangkan modernasa suami ramai ayat yang namanya kekerasan ya terhadap istri, bahkan sebaliknya. Bahkan naudzubillah min dzalik istri dibunuh suami ataupun sebaliknya dan lain sebagainya. Kadang-kadang masalah sepele. Naudzubillah ini siling sayang, asah, asih, asuh. Yang namanya istri bukan berjanji kepada suami itu untuk menjadi surga, betul nggak? Surga buat suaminya bisa kontroli itu perjanjian anu suci. Maka ketika suami mengatakan qabiltu tajwijah wa nikah li nafsi bidzalik, ibu jadi istri, saya siap untuk menjadi istri anu solehah, menjadi surga buat suaminya. Alhamdulillah. Tak ibu teh ngomong gitu kan? Ku ingin menjadi surga dalam lembaran hidupmu. Ku ingin kau jadi imam, bimbing aku jalan kebenaran. Apa lagunya? Apa?
Coba tahu dimimitian, cintai aku karena Allah, sayangi aku karena, kasihi aku karena, miliki aku karena. Tuh lamun dina agama urang mah inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Nah, sesungguhnya sholatku, ibadahku, hidupku dan matiku hanya karena Gusti. Nah, ini Bu. Dan kalau sudah begitu, istri pun mesti jadi istri solehah. Apa itu ciri istri solehah? Gelis, pengantin baru, tiga kantun pengantin bau jembari. Pertama, istri solehah itu adalah ini yang pertama. Ida nadorta ilaiha syaratka, isi anu solehah cirikna cik Kanjeng Nabi lamun dipandang dititip ku salaki pika senengeun salakina. Abdi bade naros ka ibu geucin lamun dititip ku salaki osok kara pika senengeun salaki. Osok kara. Woi. Dititip salaki dibulkeun saya, mantap pika senengeun salaki tong sampai kejadian juga di paling ditu. Salaki rek ningali pemajikan mimiti ditinggali rambutna bariwing eta rambut teh ngariwit jiga malampir. Rek ningali acungna dekul dak juksal cepul daki tara disese sekali disese di balong tetangga lauk ngapain kabeh. Rek salaki ningali samping padi teh ku gua ibu jal kemana-mana beli lamun teh dosol. Gek cari titip pemajikanna bau naga suku kamar bojar ngau aya pupurieunna. Betah moal salaki di imah lamun kitu betah moal. Selaki itu betah di imah sensitif pemajikan langsung ngomong kieu, apakah wajahku sudah tak cantik lagi? Lain gitu, ibu teh kudu introspek. Makanya dandan itu dan agama Islam niatan kami juga makin salaki ulah dandan teh lain tukang ojek pengkolan saja. Tinggal idan nabur ta ilaiha syaratka. Nu kadua wa in amartaha autoatka. Taat kegelisna kasalakinya sepanjang perintah manusia. Jadi ketika suami akhirnya perintah ke ibu teh kebagai istri, ibu teh siap syabitna watokna, siap perintah teh kenying dia gelendang bapak perintah wae lah teh kenying kudu siap perintah suami sepanjang perintah saya. Nu katilu bagi bahan hafibat kafibani kawan nafsiha. Jadi ngajaga kehormatan ketika suami teh aya ya, kehormatan ibu dijaga, kehormatan suami dijaga. Intina kawani ngasupkeun ayeuna lalaki batur tanpa aya keluarga, tanpa aya suami isi nimbulkeun fitnah. Sebab naon yang namanya orang ketiga itu kan luar biasa. Mesti hati-hati. Itu yang namanya orang ketiga. Loba ayeuna kejadian mohon maaf suami istri karena kesalahpahaman timbul permasalahan antara sing selaki jeung pemajikan sampai nimbulkeun polisi datang. Datang ke polisi. Ayeuna mohon maaf ngaislahkeun ngadamekeun rumah tangga ibunya pan era bersih. Makanya kembali lagi suami laksanakan fungsi sebagai suami, istri laksanakan fungsi sebagai istri. Apa tugas ibu? Nuka obat mensyukuri rezeki ti salaki. Hakikatna ti Gusti. Tuh, jadi syukuran. Makanya gelis kasep alhamdulillah termasuk saya bulbet ya. Ya sound system saya ibu jeung bapak tidak bergoyang tapi katingal itu 1,5 jam alhamdulillah. Tuh, jadi ngaji malila teuing karunya aja. Tos 1,5 jam teh tos maksimal. Biasana abdi ngaji mah kitu singkat, padat, melekat, badaskeun balik bari mawan. Berkah. Ngan di antara berkah teh isina berkah. Heuh tadi teh berkah. Geus kumaha wae. Nu penting mah ibu jeung bapak alhamdulillah biasa hadir ke ieu tempat termasuk abdi mugi-mugi kalebet kana dawuhan Kanjeng Nabi saja manu seneng silaturahim bakal ditambih rezekina bakal dipanjangkeun umurna amin ya Allah rabbal man ahabba yusaqalu fi rizqihi wa yusalu fi atharihi fal yasil rahimah. Ibu jeung bapak kunci
Kami dizakarkan rezeki, ditambah rezeki, termasuk orang dipanjangkan umur, tanda petik artinya palyasil rahimah, senang orang bersilaturahim. Makanya salah satu ayeuna ya hikmah daripada pernikahan ayeuna Cap Jakarya ya termasuk kana Nurlinda di dia, alhamdulillah hikmahna nyakakeun sumaduluran, menambah beberayaan, alhamdulillah. Sehingga kami orang sadaya alhamdulillah bujing Bapak hadir ka ieu tempat. Mudah-mudahan orang biasa ngareformasi jadi orang sadaya berarti tingkatkan iman ketakwaan orang sadaya bari jeung dibarengan setiap gerak tingkah laku orang sadaya ikhlas karena miharep ridhona Allah Subhanahu wa taala. Kesimpulan kedua, Indonesia umumna dunia dari pasien musibah berbagai macam wabah ayeuna urang doa ka Gusti Allah. Mudah-mudahan eta wabah berbagai macam musibah ieu sehingga diangkat ku Gusti Allah taala sehingga kehidupan urang normal kembali, aktivitas urang tiasa sabila sabari karena hakikatna musibah eta enggal dicatat ku Gusti Allah diangkat ku kagunganna. Kesimpulan nu katilu Ibu jeung Bapak alhamdulillah dina kesempatan ayeuna pahajat saja syukuran ka Gusti Allah nikahkeun nu jadi putih cintaana saperantosna diikat ikatan lahir jeung batin antara pria dan wanita sebagai suami istri. Mugi-mugi rumah tanggana sing bahagia dunia akhirat, rumah tanggana sing syaitun fid dunya wa syaitun fil akhirat. Sabab si Imam Ghazali begitulah klasifikasi manusia di antara 4 kelompok termasuk urang. Minimal urang biarlah di alam dunia ayeuna jadi uji dengan ujian syai'at, tapi pada endingnya pada akhirnya orang mendapat ayeuna hasanah, mendapat kebaikan, yaitu bukan hanya dunia tapi fitunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Kesimpulan keempat, jadilah suami istri yang melaksanakan tupoksinya masing-masing. Seorang suami laksanakan tugas daripada suami, begitupun seorang istri laksanakan tugas sebagai seorang istri. Insya Allah ketika suami menjalankan tugasnya sebagai suami, istri menjalankan tugasnya sebagai istri, apa yang dikatakan oleh Nabi, baiti jannati, rumahku laksana surgaku. Mohon maaf, boleh jadi rumahnya sedikit, rumahnya sempit, rumahnya gubuk, ya bahkan tidak punya rumah ataupun kontrak, tetapi baiti jannati, rumahku laksana surgaku. Sebab nama suami istri menjalankan fungsinya masing-masing, menjalankan tupoksinya masing-masing. Ibu jeung Bapak manawi eta nu tiasa dugikeun nu saena ti agama, nu lepatna ti abdi tidak semuanya nyuhunkeun pangapura. Insyaallah lamun Allah nakdirkeun urang tiasa pakat pandai insyaallah. Kami ngadoa manawi aya kesepuhan urang doa kami insyaallah taala mudah-mudahan naon hal tujuan urang sadaya wabil susebul hajat aya di dia termasuk pengantin baru, urang pengantin bau jeung pengantin lama oge sami beunang barokah ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa karimina wa dhuhrina wa lana Muhammad sallallahu radhiyallahu ta'ala kulli sadatin ashabi Rasulillah ajma'in. Amin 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 ya Allah amin. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan dakirin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi majidah ya rabbana ya rabbana ya rabbana lakal hamdu wa lakal syukur kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa ihsanik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna wa yanfa'una wa Allahumma ya rabbal baitil atiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa ihwatina wa lina minan nar ya dal judi wal karami wal fadli wal manna wal ihsan. Allahumma ahsin akibatana fil umuri kullaha wajina min haitsil dunya wa adabil akhirah. Allahumma ansurna ya Allah fa innaka khairun nasirin waftah lana ya Allah fa innaka khairul fatihin waghfir lana ya Allah fa innaka khairul ghafirin warhamna ya Allah fa innaka khairul rahimin warzuqna ya Allah fa innaka khairul jazir. Rabbi aujina an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa lan sulan fardu adkhilna bi rahmatika bi ibadika sholihin. Allahumma salli ala sahabatin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diaiha wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna al jannata wal abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala khairil Muhammadin wa alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakati kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Akhir kalam wallahu muwaffiq ila thoriq wal 'afwu minkum ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirobbilalamin. Acara demi acara parantos rengse dilaksanakan. Mudah-mudahan tausiahnya Bapak Kiai Haji Dasmin Maulana biasa ningkatkeun katakwaan ka urang sadaya. Abdi tabis nami penata acara nuhunkeun dihapunten ku para kasepuhan sadaya. Panutup catur pamungkas basa tisimkuring di akhiran wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kami telah menghadiri undangan Bapak Sakat di dalam rangka Tasyakur bin Nikmah walimatul nikah putrinya. Alhamdulillah telah dilaksanakan dengan lancar. Semoga kedua mempelai mendapat bisa membangun rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah dan mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh.